Syairan ieu diserat tentang indung anu hebat, anu terus diriweuhan, sabarna taya bandingan. Dimandian, diwedakan, dihuapan, diinuman, disimbutan, dikekepan, mun aratel digaroan, komo mun anak teu damang, indung menikeun hariwang, hate indung henteu tenang, mun anakna acan damang. Tah indung teh kanyaahna, ka anak taya batasna, sampai anak dewasana, indung teleungit nyaahna, indung terus ngaduana, ngaduakeun ka anakna, sangkan salamet anakna di dunia jeung akhiratna.